Oh iya. Kang Nanang nuju naon ya Kang Nanang? Asa nuju kuluksuk. Atuh di pesekan wae mah beuki leutik ah. Aduh, aya mah mubah. Payu. Jadi ayeuna teh usum MBG. Tah gitu. Usum MBG. Duh, cenah kumaha. MBG teh teu aya balanja ka pasar alit. Tah, kitu nu matak mun tiasa mah duh wayahna we MBG teh dilerenkeun cenah Pak Dedi. Ieu kumaha ieu Kang Nanang. We geuning balanja mah ka pasar ageung lah, ka pasar. Aduh. Tingali. Tah ieu. Jadi mah loba beuki leutik we kol tuh aduh. Cik, nah kumaha Ibu ya Ibu bos, bos. Siap Bu bosnya. Tuh mau nang. Aduh. Jadi gitu Kang Nanang nya informasinya Kang Nanang. Sok yang laleutik Kang Nanang lah. Piceunnan we kol teh lah yang naon lah. Yo cenah kitu sahabat. Tos. Piceun Kang Nanang lah sok tuh. Bayu lah. Itulah piceun Kang Nanang. Tos Kang Nanang lah kitu we pokona mah.